Salam milujeng enjing jemaat anu dipikaasih ku Gusti. Hayu urang sami-sami nyiapkeun manah kanggo nampi piulang pedaran panganika Gusti. Langkung ti payun hayu urang nanada sasarengan. Nun ama sakedap abdi baris nampi pedaran panganika Gusti, pamugi ama anu baris ngaberkahan abdi sadayana. Nun ala roh suci anjeun anu baris mukakeun nyingkabkeun setiap rahasia pangandika Allah. Oge Gusti ngaberkahan hate abdi sangkan tiasa nampi kalayan sukabungah, kalayan tiasa ngalampahkeunana dina kahirupan abdi sadayana sadidinten salaku umat kakasih Gusti. Dilebet nami anu maha kawasa Yesus Kristus Allah sareng juru salamet abdi nu hirup, abdi parantos nananda sareng ngucap syukur haleluya. Amin. Pangandika Gusti dina enjing-enjing ieu dicanak dina Injil Matius pasal anu ka-20 ayat anu ka-28. Janten palawargi mungsa ayat aosan kitab suci dina enjing-enjing ieu hayu urang aos sasarengan sakali di Matius 20 ayat 28. Abdi bade mingpin dilebet aosan kitab suci. Kieu saur pangandika Gusti, kudu sakumaha anak manusa datangna lain rek menta dikawulaan, tapi rek ngawulaan jeung rek ngorbankeun nyawana supaya jelema-jelema anu salamet. Upami dina terjemahan bahasa Indonesia sapertos kieu. Sama seperti anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Amin puji Gusti. Bagja turja moga sakur jalma anu ngregepkeun nampi kalian ngalampahkeun pangandika Gusti ieu dina kahirupanana sadidinten. Dina enjing-enjing ieu pangandika Gusti nyondong judul atanapi tema jati diri murid Kristus. Parogi sadayana salaku murid-murid Kristus, urang sadayana nganggaduhan jati diri. Naon ari jati diri teh? Jati diri teh kirang langkung ciri khas. Pamdina bahasa Indonesia mah ciri khas yang menandai seseorang. Jadi ciri khas anu eces anu katinggal dina kahirupan salaku putra-putra Gusti atanapi murid-murid Kristus. Naon anu janten ciri atanapi naon anu janten tanda yen eta jalmi teh murid Kristus. Nah ieu parogi sadayana urang sadayana perlu kauninga sanes nganggo kongkorong salib, sanes kumargi di bumina aya gambar salib atanapi simbol-simbol anu sanesna. Tapi anu langkung utami hayu urang tinggal salesna yen murid Kristus atanapi jati diri murid Kristus saresna henteu ditinggal atanapi simbol henteu janten ukuran, janten dasar yen eta jalmi teh leres-leres murid Kristus. Eta margina ngalangkungan pangandika Gusti ieu pamugi urang sadayana tiasa langkung eces, langkung jentre. Naon saresna nu janten ciri palaoge sareng abdi, oge naon nu kedah dilampahkeun ku urang salaku murid-murid Kristus anu ngagaduhan jati diri. Dina ayat anu tadi ku urang parantos di aos sasarengan, tidinya mintonkeun hiji kalimah bubuka disebatkeun kudu sakumaha anak manusa. Sakali di kudu sakumaha anak manusa. Kecap kudu sakumaha nya palawargi sadayana kecap ieu mintonkeun urang kedah nulad ka Gusti Yesus Kristus. Kudu sakumaha anak manusia janten kedah sakumaha Gusti Yesus Kristus, kedah nulad ka Gusti Yesus Kristus. Naon anu kedah ku urang ditulad ti Gusti Yesus Kristus nya tangtos kasayanana, bebeneranana. Nah tiasa sapertos kitu jelas kumargi Gusti Yesus Kristus pribadi anu sampurna. Ya parogi sadayana upami disebatkeun nulad kana kasayanana sanes berarti aya anu teu sae di Gusti Yesus sanes. Kumargi di Alkitab disebutkan kami jalan, kami kayaktian. Akulah jalan dan kebenaran.
Jadi di lebet pribadi Gusti Yesus Kristus teu aya hal anu lepat. Gusti teu pernah ngalakukeun kelepatan, oge Gusti teu pernah ngalakukeun dosa, sok sanaos mung salit. Nah ieu kedah ku urang sadayana disadari. Yen Gusti Yesus Kristus pribadi anu sampurna janten hiji-hijina tuladan anu kedah ku urang sadayana dituturkeun, dilampahkeun nyaeta taenus sanes. Iwal ti Gusti Yesus Kristus anu janten guru, anu janten patokan dina kahirupan urang. Urang kedah nulad ka mantena. Nah, upami palawargi saderek sareng abdi nulad ka Kristus, tos pasti kahirupan urang, kahirupan palawargi sareng abdi urang sadayana tos pasti kamanah dipeuneun Gusti, tos pasti kahirupan urang bener kumargi anu dituladna Gusti Yesus Kristus. Upami aya di antawisna jalmi anu hirupna kacau nya, nu hirupna pikasebeleun batur, nu hirupna pikaseleun batur, upami aya jalmi anu resep kana tupa tipu nya, resep kana pulang paling nya, malas ibadah nya, pedit nya, upami dina bahasa Indonesia mah cap jahe marege hese. Nah, margi sadayana puji Gusti di jamaat Cimenyan mah teu aya anu sapertos kitu nya. Sadayana bager, sadayana berehan. Ya. Upami aya di antawisna jalmi anu resep mumusuhan, resep kana judi, ya. Bahula kakolot, jinah, teu boga ras-rasan, teu boga rasa ajen, atanapi teu gaduh rasa hormat. Sareng saterasna tos dipastikeun eta jalmi henteu nulad ka Kristus. Ya. Termasuk di antawisna di kalangan orang-orang Kristen. Pami aya di antawisna putra-putra Gusti, ya, jemaat di kalangan Kristen anu masih keneh melakukan hal-hal anu tadi ku abdi disebatkeun, tos pasti anjeunna henteu nulad ka Kristus. Atanapi bisa jadi eta jalmi nulad ka jalma anu salah. Tapi abdi sareng palawargi urang sadayana nulad ka pribadi anu leres, pribadi nu sampurna, nyata Gusti Yesus Kristus. Anjeunna sanes jalmi samanea, anjeunna sanes nabi anu disajajarkeun sareng nabi-nabi nu sanes. Gusti Yesus Kristus maparin conto tuladan anu endah kedah ku urang sadayana dituturkeun dina kahirupan urang. Eta nu kahiji, janten kudu sakumaha anak manusia. Janten gereja Gusti, gereja Cimenyan, sadaya jemaat nu ngora nya nu anom nu ngora nu anom anu sepuh murangkali istri pamaget sadayana urang sadayana nulad ka saha? Nulad ka hiji pribadi anu agung nyaeta Gusti Allah dilebet nami Gusti Yesus Kristus. Nah, palawargi sadayana teladan anu ku Gusti dipintonkeun pikeun urang anu kedah ku urang diturut nyaeta dina kalima anu salajengna hayu urang titenan. Tidinya disebatkeun datangna lain rek menta dikaulaan tapi rek ngawulaan. Ya, luar biasa pisan. Anak manusia datang bukan untuk dilayani melainkan untuk melayani. Gusti Yesus datang ka ieu dunya. Peratoskeun kecap datang. Kecap datang anu hartos yen sateu acana Gusti parantos aya. Beda sareng urang jalmi anu dilahirkeun ti sepuh urang sadayana. Urang henteu datang ka dunya ieu, tapi urang dilahirkeun. Anu tadinya teu aya jadi aya, dilahirkeun. Tapi Gusti Yesus Kristus sok sanaos anjeunna secara sejarah dilahirkeun, secara biologis dilahirkeun, tapi anu salaresna Rusia anu luar biasa nyata anjeunna datang mintonkeun yen memang sateu acana Gusti aya katinggal nya ebreh di ieu dunya anjeunna parantos aya sateu acana. Anjeunna kawitna di sawarga. Anjeunna datang di sawarga ka dunya ieu disebatkeun di dieu
lain rek menta dikaulaan tapi rek ngaulaan. Nah ieu luar biasa prugi sadayana anu kedah ku urang sadayana diperhatoskeun. Janten Gusti Yesus bae anjeunna raja, anjeunna penguasa alam, anjeunna penebus, anjeunna ngagaduhan hirup sareng urip, anjeunna Allah nu luar biasa, anjeunna datang rek melayani, anjeunna datang rek ngaulaan maknya urang salaku putra-putra Gusti. Urang hayangna dikaulaan terus, urang hayangna dilayani terus. Nah, pargi sadayana pami aya di antawisna anu ngagaduhan prinsip sikap atau nepi sifat sapertos kitu, berarti urang dikawitan ti ayeuna hayu urang rubah kebiasaan, tekad, motivasi urang dalebet Gusti. Hayu urang sadayana ngagaduhan prinsip yen urang datang lain rek dikaulaan tapi rek ngaulaan. Nya pargi sadayana Gusti Yesus luar biasa. Janten anjeunna dongkap, anjeunna ngadeg, anjeunna hirup sanes hoyong jadi bos. Tapi dina kamanusaanana anjeunna janten jalmi anu kumaula. Ya, benten antawis bos sareng pelayan. Pami bos mah hoyongna nunjuk-nunjuk ya. Hares teh palawargi sadayana nunjuk-nunjuk hoyongna dihormat, dipuji, diturut sareng sajabina. Beda sareng pelayan. Pelayan itu melayani. Pelayan itu menyenangkan yang dilayani. Tujuannya menyenangkan yang dilayani. Bagi sadayana pernah dongkap ka hiji supermarket toko. Ya, pami aya pelanggan dongkap ka eta toko kalebet anjeunna pelayan toko eta sok nyebatkeun selamat datang. Silakan selamat berbelanja. Biasanya nyareos kitu. Kumargi tujuanana anjeunna kanggo melayani pelanggan. Nah, urang salaku putra-putra Gusti sanes melayani sapertos kitu bagi sadayana. Melayani di lebet tapi di luar henteu sapertos kitu. Sok cobi tinggal pelayan misalnya supermarket. Pami di lebet mah mari silahkan, tapi upami penak di luar lain deui caritana. Ya, bagi sadayana. Nah, urang salaku putra-putra Gusti urang melayani dina setiap segi kehidupan urang. Dina setiap waktos anu ku urang tiasa dipasikeun ka Gusti. Janten dina kamanusaanana Gusti Yesus Kristus anjeunna memposisikan diri sebagai pelayan. Anjeunna nyanak rupa hamba. Nya progi sadayana. Anjeunna henteu jadi bos. Anjeunna janten pelayan pikeun nyenangkeun Rama anu di sawarga. Anjeunna taat, anjeunna ngalampahkeun pangersa ama di sawarga. Ieu hal anu luar biasa progi sadayana. Gusti Yesus kumaula, Gusti Yesus melayani, anjeunna mengajar, nya ngaulang, anjeunna menyembuhkan, nyageurkeun, anjeunna memulihkan, mulihkeun, anjeunna memberi masihan, anjeunna menjadi teman orang berdosa, anjeunna jadi rencang, jadi babaturan pikeun jalma anu berdosa, sareng anu sanesna saterasna sareng saterasna. Nah, janten naon anu dilampahkeun ku Gusti Yesus Kristus, anjeunna melayani. Anjeunna pemimpin yang melayani, bukan pemimpin yang mau dihormati, bukan menjadi pemimpin yang menjadi bos. Pargi sadayana murid Kristus kedah kersa ngaulaan. Murid Kristus harus mau melayani, bukan hanya ingin dilayani. Itulah yang disebut dengan jati diri murid Kristus. Janten ciri khas selaku putra-putra Gusti anu dewasa, ciri khas selaku murid-murid Kristus yang dewasa adalah apa? Nyaeta anjeunna mau melayani. Anjeunna sanes mung saukur ngarepkeun hayang dilayani. Pargi sadayana upami kitu modal utama melayani itu apa? Ya, sering kali jalmi berpikir di mah teu gaduhna naon, bade melayani naon, teu tiasa aya ataupun teu gaduh naon anu kedah dilampahkeun. Tidak punya apa-apa. Jadi saya sebenarnya tidak bisa melayani. Henteu kitu pargi sadayana lepat.
Modal utama kita melayani bukan kepintaran. Modal utama kita melayani bukan pendidikan yang tinggi. Modal utama kita melayani bukan kita kaya, tidak. Modal utama kita melayani yaitu kasih. Pami palargi sareng abdi ngagaduhan kasih, eta modal anu paling utami, eta modal anu paling kahiji. Gusti Yesus Kristus parantos mintonkeun kaasihna. Gusti Yesus Kristus parantos mikaasih abdi sareng palawargi. Gusti Yesus Kristus parantos nyimpen nepakeun kaasih eta di setiap putra-putrana, di setiap jemaat Kristus. Sehingga jalmi anu parantos nampi kaasih Kristus anjeunna baris tergerak melayani. Naon maunatna? Naon untungna? Urang sadayana gaduh sagala rupa. Gaduh talenta, gaduh bakat, nya gaduh ilmu pengetahuan, gaduh pangabisa, tapi teu ngagaduhan kanyaah. Nah, tetiasa melayani. Kalau bukan karena kasih, pelayanan itu akan jadi beban. Karena setiap keluarga sadayana, pami urang teu gaduh kanyaah, pelayanan itu beban. Melayani. Ya, keluarga sadayana, enggak ada waktu. Nggak ada waktu, itu beban pergi sadayana. Kumargi dasarnya sanes kasih. Ya. Dasarnya sanes kasih. Ya, upami dasarna sanes kanyaah, pelayanan itu bukan hanya jadi beban, tapi urang sadayana baris jadi jalmi anu munafik. Jadi jalmi yang munafik. Ya. Dihareupeun jalma jaganya melayani, tapi di satu kangeunana pergi sadayana. Ayeuna teu rela, teu ridho. Nah iya parogi sadayana. Modal nu kahiji, modal kadua naon? Modal kadua supaya urang tiasa melayani nyata urang kedah ngagaduhan hate sapertos Yesus, nyata rendah hate. Ieu penting parogi sadayana. Gusti Yesus Kristus sok sanes anjeunna raja anu lungsul ti sawarga, tapi anjeunna ngagaduhan kerendahan hate nu luar biasa. Ya, anjeunna merendahkan diri, mengambil rupa sebagai hamba. Hanya mengosongkan diri, hanya menjadi manusia. Ya, lahir di keluarga sederhana, lahir di sebuah kandang, dan seterusnya. Hanya ngagaduhan kerendahan hati. Gusti Yesus Kristus tidak mencari hormat manusia. Ya, Gusti Yesus Kristus tidak mencari keuntungannya sendiri. Kalau Gusti Yesus Kristus mau mencari keuntungannya sendiri, hormat sendiri, udah. Gusti Yesus Kristus teu mijalma jadi manusia. Udah, Gusti Yesus Kristus jadi bos, Gusti Yesus Kristus jadi pemimpin diktator, Gusti Yesus Kristus jadi raja anu dihormati ngagaduhan tangan besi, kekuatan, kekuasaan sareng saterasna. Gusti Yesus Kristus teu sapertos kitu. Parogi sadayana jalmi anu rendah hate, anjeunna kersa melayani. Anjeunna tidak mencari hormat manusia. Anjeunna melayani sanes semata-mata karena ingin dipuji. Anjeunna melayani sanes semata-mata karena ingin dianggap orang penting, orang yang berjasa, dan seterusnya. Anjeunna melayani tidak untuk mencari keuntungannya sendiri, tapi anjeunna melayani karena memiliki kerendahan hati seperti Kristus dan karena ia memiliki kasih. Biarlah Tuhan yang menilai, sawias Gusti anu maparin penilaian sareng Gusti anu ngaberkahan. Eta margina murid-muridna ngaros ka Gusti. Ya. Salah sahiji murid Gusti nyebatkeun kieu, Gusti abdi parantos melayani Gusti. Parantos ngantunkeun pagawean abdi, parantos seueur berkorban ka Gusti. Ayeuna abdi kenging naon? Bari sadayana. Ayeuna abdi kenging naon sauna? Ya. Bukankah banyak orang Kristen yang seperti itu? Kenging naon? Kalau saya melayani Tuhan dapat apa? Ya, pami abdi melayani Gusti abdi kenging naon? Nah, itulah pemikiran yang salah, pergi sadayana. Ya, dapat apa? Pasti orang yang dengan sukarela, rendah hati, memiliki kasih melayani Tuhan. Pertama, dapat sukacita. Kedua, dapat berkat dari Tuhan. Berkat apa? Pergi sadayana, berkat. Berkat yang tidak bisa diukur dan dinilai oleh manusia. Dan itu diberikan Tuhan. Jangan takut
tidak dipelihara oleh Tuhan. Jangan takut kekurangan, jangan takut kehilangan hanya karena kita mau berkorban dan melayani untuk Tuhan. Parogi sadayana, hayu urang titenan oge, hayu urang nulad ka Kristus. Anjeunna datang lain rek hoyong di kaulaan, tapi rek ngaulaan. Ya, parogi sadayana. Hayu urang sadayana ngagaduhan sikap hate sapertos Kristus. Gusti Yesus Kristus disebatkeun dina ayat salajengna. Sanes mung saukur melayani dengan pengajaran, melayani dengan menyembuhkan banyak orang, melayani bukan hanya mendampingi, merangkul banyak orang, tidak hanya sampai di situ. Apa batas kasih Yesus dalam pelayanannya? Batas kasih Yesus dalam pelayanannya tidak ada. Bahkan ia sampai mau menyerahkan nyawanya. Kumargi ka asih sareng kadeudeuhna. Ka jalma-jalma anu dilayani nyaeta abdi sareng palawargi sadayana. Cobi paratoskeun dina kalimat salajengna. Jeung rek ngorbankeun nyawana supaya jelema-jelema anu salamet. Ya. Mengorbankan. Banyak orang yang mau melayani Tuhan tetapi tidak mau berkorban. Ya, tidak mau berkorban. Melayani Tuhan itu berkorban, bagi sadayana. Berkorban tenaga, berkorban pikiran, sareng saterasna. Aduh, abdi mah Pak teu tiasa melayani. Ya. Jangan berkata seperti itu. Ulah nyarios sapertos kitu palawargi. Paling teu kan orang dipaparin tenaga, kapinteran, kamampu, kabisa, talenta sareng sajabina. Hayu urang anggo kanggo kamuliaan Gusti. Paling teu nalika urang ninggal jemaat anu peryogi boncengan, anu peryogi jemputan kumargi teu gaduh kendaraan, selain ti kitu kumargi oge keterbatasan ku tenaga. Urang anu jag-jag, urang anu ngagaduhan kendaraan, hayu urang anggo kesempatan eta kanggo melayani, ngajajab jalmi eta misalna, ngajajab sepuh urang atau nepi jemaat anu parantos sepuh jajabkeun ka tempat ibadah, antar jemput ku palawargi. Bukankah itu melayani Tuhan dan sesama leres palawargi sadayana? Jadi urang selaku putra-putra Gusti jangan hanya mau dilayani. Pami urang dongkap ke gereja, jangan hanya mau dilayani, duduk, ya, diam, nyanyi, kasih persembahan, pulang, tos we. Apa yang bisa saya lakukan Tuhan ketika saya datang beribadah? Mungkin palawargi ninggal di tempat ibadah teu acan siap, samak masih keneh teu acan ngampar-amparkeun ku urang. Mungkin aya jemaat misalnya katinggalna kirang naon atau nepi hoyong naon. Pami urang tiasa ngalakukeunana lampahkeun, itu pelayanan palawargi sadayana. Katinggalna alit tapi dipayunun Gusti mah luar biasa. Ya, urang anu diberkahan langkung ku Gusti. Ya, ku tenaga, ku harta, ku banda, ku naon bae palawargi sadayana. Urang tiasa anggo eta kanggo nyenangkeun manah Gusti sareng nyenangkeun sesama. Nah, palawargi sadayana, itulah yang dilakukan Tuhan Yesus. Dia melayani, bahkan ngorbankeun nyawana supaya abdi sareng palawargi salamet tina hukuman. Nah, jadi melayani itu memberi bukan mendapat. Memberi bukan mendapat. Pami urang mendapat berarti urang menerima pelayanan orang lain. Saha anu baris diberkahan? Ya anu memberi. Ya, yang diberkati dengan berlimpah ya memberi. Urang mah menerima berkat, berkatna mung sakitu, tetapi orang yang memberi diberkati Tuhan lebih. Ya. Itulah palawargi sadayana. Apa yang akan saudara beri sebagai bentuk pelayanan? Mungkin tiasa dana, tiasa tenaga, waktu, bakat, talenta, kemampuan, ilmu, sareng sajabina. Ya, itulah pelayanan. Ya. Saat saudara melihat ada saudara seiman, ya, perlu perhatian, perlu doa. Hayu urang doakeun urang sasarengan. Urang rojong, ya, palawargi sadayana. Jangan hanya memperhatikan kepentingan diri sendiri. Hayu orang memulai membuka cakrawala.
Hayu urang lihat di sabudureun urang saha di antawisna warga urang anu perlu dukungan ti urang. Panu urang mampu ngalampakeun hayu urang lakukeun. Nah itulah parogi sadayana jati diri murid Kristus meneladani Tuhan. Salah sahijina nyaeta mau melayani. Salah sahiji misi gereja urang nyata silih wangun, silih ladenan. Itulah silih wangun, silih ladenan itu bukankah itu pelayanan? Saling melayani. Ya, itulah pelayanan. Kata saling, perhatoskeun kata saling. Ya, saling hartosna abdi ngalayanan batur, oge batur ngalayanan abdi. Jadi ayat timbal balik. Ya, parogi sadayana puji Gusti dina enjing-enjing ieu pamugi kawasa Kristus teras barang damel di antawis urang sadayana sehingga urang sadayana jadi murid-murid Kristus anu ngagatuhan jati diri ciri khas nu endah nyaeta murid-murid Kristus mau melayani. Amin. Puji Gusti, Gusti Yesus ngaberkahan urang sadayana. Hayu urang nanada. Amah hatur ribu nuhun anjeun parantos mintonkeun tuladan anu endah kanggo abdi sadayana. Anjeun Allah anu luar biasa, Allah perkasa, Raja damai, penasehat ajaib, tapi anjeun kersa ngarendahkeun diri janten pelayan. Anjeun melayani seueur jalmi, bahkan masrahkeun jiwa raga, tubuh Gusti, nyawa Gusti, janten tebusan pikeun jalma-jalma anu doraka kalebat abdi sadayana. Terebo nuhun Gusti, pamugi abdi sadayana teras nulad ka Kristus. Langkung lami langkung mirip, langkung sarimag sareng Kristus. Jantenkeun abdi pelayanan Kristus di zaman ieu Gusti. Melayani sesama, melayani wargi-wargi saiman, oge melayani jalma-jalma nu aya disabudeun abdi. Anggo abdi Gusti janten alat kanggo kamuliaan anjeun. Dilebet nami Gusti Yesus Kristus abdi parantos nada ngucap syukur. Amin. Gusti Yesus ngaberkahan wilujeng siang.